Minha sarang eta tetep dina sakolina mujijat anna jamalan kana sanya arisannya nyana onta eta saka laporan itu jamal ila nabi ka kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laporan ieu maksudna mah mengeluh Anna ashabahu kana sanyana pirang-pirang sahabat kanjeng Nabi eta istamalu ngagawekeun itu ashabku ka jamal jamalan kana jamalan dina jamal tawilan anu pila itu jamal. Pala makabiro mangka samangsa kabiro bisa diharkatan. Pala makabiro mangka samangsa kolot jamal arodu mangka ngamaksud itu ashab nahrohu karena mencitna itu jamal. Patas pa'u mangka minta sapa patasapa mangka minta tulung ieu jamaah minta tulung itu jamaah bihi dina masalah dina nasabu istimah bihi dina itu istimah rawa ngarawetkeun hukana hadis sajamaatun sagolongan minas sahabati anak terjemaati sahabat. Paminha sareng eta tetep dina sapalinha itu mujijat kala musati ari ngomongna domba almasmumati anu di racun itu sat lahu ka kanjeng Nabi lahu ka kanjeng Nabi hina sanaat dina waktosan ngidamal itu dina waktosan ngadamel maksudna nyayogikeun dina waktosan nyayogikeun haka itu sat lahu ka kanjeng Nabi saha Yahudiyatun Yahudi awewe bangsa Yahudi di Khaybar. Wa minha sareng eta tetep tina sakalina itu mujijat annahu arisanya kanjeng Nabi eta utia didongkapan kanjeng Nabi teh dietakeun kalakuan eta utia didatangkeun sahabis sabiyin annahu arisanya kalakuan eta utia didatangkeun sahabis sabiyin budak di hajatil wada'i dina haji wada yauma wulida dina waktosan dilahirkan itu si Sobi. Pakola mangka terus ngadau kanjeng Nabi lahu ka itu Sobi man ari saha eta anak kaula pakola jeung ngadau ngawal saha Sobi ya Rasulullahi kaula nutusan Gusti Allah Rasulullah ari salirate eta anta Rasulullah gitu. Antari ari gamparan eta Rasulullah utusan Gusti Allah. Budak karek lahir dina pas haji wada ku kanjeng Rasul ditanya saha kaula saha kanjeng Rasul teh maka eta budak anu karek lahir teh ngawal salirate utusan Allah eta dina sapalena mujizat. Pakola lajeng ngandawuh kanjeng Nabi sadaqta bener anjeun barokah mugi berkahan insyaallah Gusti Allah pika ti anjeun pasungnya mangka di ngaranan maka dinamian itu walad itu si Sobi teh ya si Sobi mubarakal ya mamati karena mubarak ya mama Peminha sareng eta tetep tina sapalina itu mujizat wairu dalika aliana itu madkur nimatina perkara la yuhsab anu teu dihitung itu bisa dihitung anu teu bisa dihitung itu mah watadomanat sareng geus non teh ngandung atau nyimpen sareng tos nyimpen kana barang da karena terus nutur urang sadaya kana mah pama sareng kana barang lamun nadkur anu teu nutur kaula kana mah aya naon kutubul upadi pirang-pirang kitab pirang-pirang hafid al muallafati anu disusun itu kutub piralika dina itu
mukjizat. ini itu mukjizat. Ada ilin nubuwati seperti pirang-pirang dalil Adalah ilmu nubuwati seperti ngaran kitab ini. ada ilin nubuwati seperti pirang Adalah ilmu dala ilin nubuwah lil Baihaqi kagungan Imam al Baihaqi wa Abi Nuaimin sareng Abi Nuaim wa Tabrani sareng Imam Tabrani fi ma'ajimihi dina kitab ma'ajimna pirang-pirang mujamna Imam Tabrani. Pirang-pirang mujamna Imam Tabrani. Sebenarnya Imam Tabrani kan aya mujam al-kubra di nyata Imam Tabrani. Wal bisitati jeung pirang-pirang kutubusi jeung pirang-pirang kitab anu genep. Wal masanidi jeung pirang-pirang musnad musnadul imami seperti musnad Imam anu masyhur al Ahmad tegas Ahmad. Wa adomuha Ari agung-agungna mujizat eta Al-Qur'an as-sarifan Al-Qur'an mulyana ke Al-Qur'an. Wadalika sedang hari itu adomuhal Qur'an eta li anna nabiyya karena sayyidina kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam eta tahada ngaku tahada teh non nubuatna teh hiji tina ieu ngaku kana karasulan kanjeng Nabi al-araba ka urang Arab. Tahada ngaku ka rasulan kanjeng Nabi al-araba ka urang Arab di aksori suratin Kalawan pangpondok-pondokna surat kalawan pangpondok-pondokna surat minhu ti kanjeng Nabi. Ari definisi Al-Qur'an teh itu definisi non teh definisi mujizat teh ampun khalqun lil adat maklunan bit tahadi gitu. Hiji perkara anu ngabedah kana adat anu dibarengan bit tahadi teh ngaku kana karasulan atau kana kanabian. Tahadana teh ngaku rasul. Jadi ngaku dia maksudnya teh nanti memproklamirkan diri, mengklaim, ngaku, mengklaim anu salah, memang leres, memang perlu itu. Ngakui. Pak aja ju. Mangka Apes orang Arab jami'an bari sadayana. Kalau atas ngadawu sallallahu Gusti Allah taala bari mahal Gusti Allah kana ayat A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna 'ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wa da'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin. Wa in kuntum sareng lamun kabuktosan anjeun sadaya eta fi raibin tetep dina kamangmangan mimma tina perkara nazzalna kana tos lungsurkeun kami nu agung kana mah ala abdina ka hamba kaula patu pangkapek ngadatangkeun aranjeun sadaya bisuratin kalawan hiji surat mimislihi anu tetep surat seperti tina misilna manazalna anu tina seperti manazalna wad'u impek ngadoa manggil aranjeun kabeh suhadaakum ka pirang-pirang saksi saksi karanjeun kabeh itu salam Gusti Allah ing kuntum lamun kabuktosan aranjeun sadaya teh sodikina ora sadaya kailan tapalu mangkalam temida mal aranjeun sadaya walan tapalu yang moal bisa migawe aranjeun sadaya petaku mangga kudu takwa kudu sieun aranjeun sadaya annaro kana neraka alati anu ukuduha wa kuduha nu ari suluhna nar eta annasu jalma-jalma wal hijaratu sareng batu uidat bisa disadiakeun itunan eta kafirina pikeun kafir sadayana palayahlu mangka teu subuh naon al halu tingkah ima ayatuna boh yang kabuktosan
Nah al ityanu ngadatangkeun eta bimisli balagotil qur'ani tetap kalawan umpamana balago Quran fi kedwatil arabi dina kawasana orang Arab awala atau henteu konul ityan bimisli balagotil Quran atau henteu konul ityan bimisli balagotil Quran. Amal awalu anapan ari nu kahiji eta pabatilun mangka batal eta ityan bimisli balagotil Quran mulai bisa nyawaan ya nahum karena senyana orang Arab eta kana lamun kabuktosan tapi gorotihim tetap dina kawasan orang Arab naon dalika ityan bimisli balagotil Quran yang dimisi balagotil Quran la ta'alu tang tumidamel itu orang Arab amasani anapun ari nu kadua tegasna mah adamul ityan teu bisa ngadatangkeun kana seperti balagohna Al-Qur'an adamul ityan dimisi balagotil Quran eta bahwa maka arisani eta Al-Qur'an benar memang da moal bisa nyaruaan sanajan di ngahaja oge gini aya nu nyieun surat eta nya anu dina asbabun nuzul teh gini lamun dina Al-Qur'an mah al-qari'atu mal qari'ah panari urang Arab anu eta mah naon cenah adibda umadibda ari dibda teh naon bangkong adibda ari bangkong madibda naon ari bangkong tiluna teh hayawan naon tuluyan teh aya nu nurutan gitu maksudna mah hayang seperti Al-Qur'an adibda hayawanun bahriyun tuluy naon kan itu nama poho deui aya eta teh bianahum karena senyana orang Arab eta maqadaru henteu mampu orang Arab al-ityani kana ngadatangkeun bi suratin kalawan surat mislihi anu tetap seperti itu Al-Qur'an hina tahada dina watosan Naku Rasul itu kanjeng Nabi hum itu Arab bidalika kalawan itu Al-Qur'an waqad kanu sareng teman-teman kabuktosan itu orang Arab tapi ada dikasirin tina bimbilangan anu seueur eta pusoha pirang-pirang anu pasehat bulagoa pirang-pirang anu bilago semua lamun dina nyariosna kayak gitu jadi lamun ieu mah apal kana tata bahasa Abu Bulago kayak obat nama iya dah eta adaan pirang-pirang anu ngamsuh di Nabi kakana Nabi sallallahu alaihi wasallam wa inna dalika sareng sakira-kira sanyana itu ityan eta lisa lain itu dalik eta fi kudratihim tetap dina kawasana orang Arab paya kuna maka kabuktosan Al-Qur'an eta agama langkung ageung naon rek didapatkeun bisa eta agama mujizatin pang agung-agungna mujizat paslon asal ini paman teh adamul ityan bimisli balagotil Qur'an